jalan satapak ngajunjung ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya diteang hujan angin dor-dor gelap teu aya keur ngiuhan sanajan awak rarucut teu paduli ka jenteuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila kala sugan teu moal gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa horeang lempang ge asa ngalayang teu kasawang tianggalna teu kapikir di tadina lamun bakal nyeri hate horeang teu sudi teuing pikiran dipanyakiteun mikiran dipanyakiteun teu kasawang tianggalna teu kapikir di tadina lamun bakal nyeri hate oream teu sudi teuing mikiran dipanyakiteun mikiran dipanyakiteun. Mapai jalan satapak ngajujug ka hiji lembur teu karasa capena sebab aya nu diteang hujan angin dor-dar gelap teu aya keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jenteuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila kaala sugan teu moal gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa hoream lempang ge asa ngalayang teu kasawang tianggalna teu kapikir di tadina lamun bakal nyeri hate oream teu sudi teuing mikiran dipanyakiteun mikiran dipanyakiteun teu kasawang tianggalna teu kapikir di tadina lamun bakal nyeri hate oream teu sudi teuing mikiran dipanyakiteun mikiran dipanyakiteun teu kasawang tianggalna teu kapikir di tadina lamun bakal nyeri hate oream teu sudi teuing mikiran dipanyakiteun mikiran dipanyakiteun teu kasawang banyak kita pikiran di banyak kita.